Hampura euy. Aduh, ampun. Heeh, didoakeun sing beunghar maneh. Amin. Alah. Doakeun sing Sastra Jingga. Allah. Sakang. Sia. Sastra Jingga. Bapak. Naon jang? Tunah heula lanan pacul teh. Da parena ge geus ayaan teu kudu dipacul. Tadi teh udah yang juri aing. Si aku aing moal moal. Ngerti kagak? Ngerti? Gua kalau naik oplet suka ini, mual mual. Iya nyidam. Iya iya iya. Mual. Oh, mual. Eh jangankan naik oplet lu lihat muka dia lu mual. Cobi abi atunya. Punten, sok. Iya, sok. Tapi gini, kalau misalnya saya bisa menyembuhkan, saya nggak berani ngawinin karena. Kenapa? Kata guru saya. Kenapa? Sebelum. Coba aku jelaskan apa aku kurang cantik. Bukan, ya geus teu kuat sebenarnya mah. Kan iya, kan cari tanah gitu. Ya. Iya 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 iya. Jadi saya tidak boleh mengawini yang disembuhkan. Kalau mau kawin sama guru saya nanti ya. Wah, tapi sudah pasti guru namanya aja Sampurna Kabina-bina. Kabina-bina alias Hilman. Apa aku maha ya Allah? So, saya sembuhinnya. Jadi, apa ya? Bagaimana guru kamu ya. Mau dipanggil dulu? Saya sembuhin dulu aja. Oh, iya, iya. Kalau sembuh nanti kawin sama guru saya ya. Aduh, tapi yang pasti kasar. Begini Nyai, begini Nyai. Ya, ya. Ini yang akan menyembuhkan. Ya. Tapi Nyai kalau sembuh mohon. Bukan ini yang ngawin. Jadi orang lain. Gurunya. Guru saya. Tapi waduh, apa kasem teu. Nama apa nama oge Sampurna Kabina-bina? Ya, sembuh. Raden Putra Bambang Sampurna Kabina-bina. Mau kabina-bina, mau kabini-bini, terserah dah pokoknya. Mana pandanganna ka dieu ya. Oh, ka dieu. Ya. Abdi aing ka dieu. Ya, di situ. Aing dudukan ka dieu aing. Mohon. Cika-cika di astana entrep dina daun kanyere, cita-cita teu hayang nyium bari dahar sate. Da paur, paur eta mah sieun. Sieun anu di bumi nonton paur. Kade bisi mobil Fiat, mobil PW henteu kiat. Hayang balanja. Aduh, tangkap, tangkap. Nah, teu ngagerebek. Hah? Cenah naon? Coba satu lagi, satu lagi. Tuh, Nyai. Kaki, kaki, kurang percaya. Hah? Kaki, dikit-dikit. Pinjam tangan satu lagi, Bos. Ya, nggak bisa. Ih. Aduh. Betis, betis. Betis. Aduh, satu lagi. Hah? Satu lagi, satu lagi. Ya, jatuh atuh saya. Kok bisa? Berarti sudah sembuh. Ah, udah sembuh, tah. Nggak geter. Udah sembuh, tah ieu nu duaan. Enggak. Enggak apa-apa. Emang badannya sih nggak geter, tapi yang pusat ke bawah geter deh. Enggak. Enggak, sekarang gini saya panggilin saja langsung ya. Guru saya. Iya, iya. Kawin, maaf ya, maaf. Saya nggak bisa sama kalian, maaf ya. Sama guru saya, jadi sekarang ibu guru. Tapi Pak Guru. Hah? Ya, Pak Guru. Aduh. Oh, guru. Ini Sampurna Kabina-bina. Ya. Anu namina Sampurna Kabina-bina teh ieu. Mohon. Lain Sampurna ruksak Kabina-bina teh mah. Ya ampun. Wanian sia ka dewek ngomong ruksak. Ruksak, ruksak. Ruksak. Ya. Oh, ini. Nyuksak, nyuksak, ruksak. Ini. Wanian eta si eta ngomong ka dewek nyuksak. Ruksak. Rusak. Lain nyugak, ruksak. Ruksak. Rusak. Rusak. Dia nggak, dia nggak bisa, dia nggak bisa Nyuksak, ngomong ya. Rusak. Atasnya sobek. Eta si ieu deui kontol sia wanian ka aing. Udah. Mayit. Udah. Jangan marah, Sunggokong, jangan marah, Sunggokong. Kamu teh saha? Ini Ini muridku. Ya. Mau. Murid. Mana wae maneh teh? Iya, kapan disuruh ke sini, Bapak? Ini udah bahasa mana lagi nih? Saya teh berobat nyeri ambeien. Dokter lah, dokter dadan. Banyak saya bisa ngomong aja bohong. Guru, gara-gara lo yang ngomong R-nya hilang, P-nya hilang, N-nya hilang, M-nya hilang, K-nya hilang, L-nya, ntar diomelin bahasa Indonesia. Iya, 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 iya. Sos, sos. Goyok. Ini siapa namanya? Saha namina? Ah? Ini yang disebut guru saya, biar saya ngomong ya. Ih, goreng takutnya, pisan. Takutnya orang nggak ngerti. Goreng ya mah goreng. Ini yang namanya Gunung Sampurna Amina Amina. Hei. Mohon, mohon. Silap, guru. Da kapan murid geus katepaan. Ngomongnya nggak boleh. Anak kecil masuk. Masuk anak kecil masuk. Iya, iya, ngomong gitu. Jadi kenapa kesini teh ngapain? Anak kecil jangan urusan orang tua. Ya, eta. Aduh, hancur udah. Jadi kamu Nyai daek maneh kawin ka nu kitu Nyai. Moal. Ah, kajian ma, abah mah kajian maneh paeh we tibatan boga binatu ka nu kitu mah. Bukan, Abah. Maksudnya kasihan sama si Ambu, biaya melahirkan mah udah susah, ngedernya mah udah susah, kawin mah sama beginian, kumaha tuh Abah? Aduh, Abah teh. ampun. Ah, Daek maneh ka nu kitu bari hirup sangsara. Sekarang gini aja. Kumaha? Ayo Pak Guru, waktu habis. Pak Guru ini udah jadi milik Pak Guru. Ya. Tapi Pak Guru harus ngelawan yang dua ini, berani nggak sok? Sini. Enggak, enggak. Siap mananut. Takut. Takut. Bumi mangan. Anak kecil siap mananut. Berani, berani, berani. Gue jadi begitu deh gara-gara dia. Bi, nak ngamul aja lo. Hah? Ngamul. Ngamur, ngamur. Kamu boleh buang ke sana. Bagus dong. Nah, sekarang mah udah Pak Guru. Enak aja. Pak- Itu teh bekas murid saya. Oh, Jadi iya. kamu teh master dari masternya? Bukan master. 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 Oh, maksudnya eta. Kalau Ya, bilang master, sekarang mah master. silakan, silakan langsung Pak Guru, sok silakan. Ini teh, ini udah jadi hak milik Pak Guru, sok. Aduh Abah, kumaha Abah nih mah masih Oh, wayahna perawan, we dapat atuh nya dia. keun bae atuh. Turubane beungeut nyai ku anuk. Ya. Kumaha satuju saya Heeh, tah kitu. Ngomong pelan-pelan. Kumaha lamun kieu we Pak Guru? Kumaha? Upami bade diajak kulem, wayahna beuheung Pak Guru coplokeun heula ka itu. Keun awakna wungkul anu kikituan. Abah, Yo. Aing moal Abah, aing moal. Jadi mung nyai ka nu kieu? Alim. Bener, Bener. bener. Nggak mau. Moal nyesel ke saya. Apa enggak? Moal nyesel. Hah? Moal nyesel nolak abi moal. Nyesek, nyesek napa sekarang? Moal kaduhung. Hah? Dengartian, dengartian. Tengah. Moal kaduhung. Hei! Sarua. Saya agak sesok kacalira. Moal nyesel. Mohon maaf ya, Akang, seribu maaf. Abdi teh bukannya, bukan, Ulah, ulah, ulah. bukan, Pamali. bukannya gimana Sok hayang gimana, ngawih. Akang. Tapi kayaknya nggak bisa, Abah. Mohon maaf ya, nggak bisa nepatin janji. Alah, naon eta teh gayana. Pak Guru, kumaha teh itu nolak gimana Pak Guru? Maaf ya, saya nggak bisa. Sorry, sorry aja nih saya. Aduh, gimana ya? Bener. Bener, saya nggak nyesel. Akang Kulan. jadi saksi. Si Neng teh Nah, nggak mau makanya jadi ke saya. Heeh, terus? Siapa takut? Orang saya mau kawin sama ini murid gua. Naon? Dari kecil saya urus dia kawin sama saya. Alim apa Guru ah? Pak, menengah. Abah, Aduh. Abah, tolong kenalkan aku sama satu laki-laki, Abah. Yang Bukan. Abah tahu nggak kena nggak cariin Asep Sunandar Sunarya? Aduh. Cariin. Aduh, nyinena cing kuat nyinena. Ya teuing euy. Heeh, Kang. Ieu Asep Sunandar ayeuna mah keur di Arab tah. Oh, Kang. Heeh. Nuju jarah ayeuna. Aduh, ngawilujengkeun ka masyarakat Jawa Barat. Sumohon. Wilujeng tahun anu anyar, muka lambaran anu anyar. Lares. Ayu urang ngarobah sikep, sabab pangeran moal dek ngarobah kana nasib jeung sikep urang sararea, lintang ti urang sararea urang ngarobah, Amin. Kumaha sangkan pagawean urang alus ti, naon? Ayeuna alus tah isuk mah cing leuwih alus. Langkung sae. Tahun nu katukang sakitu gorengna loba, tahun hareup mah urang leuwih alus deui nya. Sumohon. Urang ronjatkeun tah kitu euy. Mangga. Alah, ampun. Bieu eta Lain. alus jawara bieu. Alus Kang alus. Heeh. Lain. Paur nyebut RW. Cilaka. Alah. Hah? Kasep keneh patromak Akang jeung bieu. Naon make jeung kasep keneh patromak. Ieu mah ti ucing anu geus kahujanan, kageleng setum, kabawa ku cilencang, tuluy dihakan lele, lele ngising deui. Tah eta teu beda ti nu bieu. Aduh ampun, ampura euy. Aduh ampun. Heeh, didoakeun sing beunghar maneh. Amin. Alah. Doakeun sing Sastra Jinggara. Allah. Sakang. Sya. Sastra Jingga. Bapak. Naon jang? Tunah heula lanan pacul teh. Da parena ge geus ayaan teu kudu dipacul. Tadi teh udah yang juri ya ikut.